Pertama-tama hayu urang panjatkeun puji dan syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos nasihat urang sadaya kanikmatan, anu parantos nasihat urang sadaya kesehatan sehingga urang bisa kembali di acara mulia. Hadirin saya di dia keaya sanes ngasa ukur pada dilatih amal dan ilmu anu abdi terus apa. Hadirin urang sebagai talabul ilmi sebagai santri pencari ridhonya ilahi urang teh wajib ngamalkeun ilmu anu urang tos aos anu urang tos ngaji sabisa-bisa urang amalkeun saalit supaya kurang nikmatnya ada seueur kumaha nikmatnya seueur urang biasa di ieu majelis eta teh nikmat urang biasa ngaos eta teh nikmat urang biasa apa di pokok ieu majelis eta oge nikmat begitu oge eta teh nikmat mata billahi
diambil tina bahasa tina kata rupiah anu hartina memperlihatkan nempongkeun amalan ka saya kami biasa ningali upah sareng lolobana jalan nempongkeun sesuatu anu bersifat duniawi seperti budak-budak orang jadi saudara mau nempongkeun sama kayak tadi ria. Nah, mengenai dan ria Allah harusnya wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu merusak sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan penerima, seperti orang yang mengimpakan hartanya karena dia atau pamer kepada manusia dan tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Nah, ada saat pamer. Contohnya dia oi lah apa duit bisa dakwah, bisa baca kitab, bisa nulis, tapi kalau mau beli terganti jauhan para jamaah yang mudah-mudahan dimuliakan orang cari di majlis dia di bulan mungkin barokah kurang bermanajin jalan surga terus nyata tak hari ini alhamdulillah dan Allah diibaratkan atau samewaya di majlis jalan di surga. Dia sampai yang berkata, maka nanti Allah memberikan al-jannah bil sahaja maka bukti